Pemirsa, informasi salah jenangnya eta perihal anu badai didugikeun pemirsa urang sami-sami nyakseni wartana. Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG ngaronjatkeun kawaspadaan ka 20 gunung api anu sumebar ti mimiti Sumatera tepi ka Papua mapag poean Lebaran 2018. Eta gunung anu 20 teh aktivitasna dicindekeun di atas normal. Salah sahijina nyaeta Gunung Sinabung di Sumatera Utara nu kamari diturunkeun aktivitasna ti level 4 atau awas jadi 3 atau siaga. Liantik itu prak-prakan panalingaan ka Gunung Agung di Bali oge dironjatkeun ku cara nambahan personel opatan keur nyinglar hal anu henteu dipiharep nalika prak-prakan Lebaran. Sokomo Gunung Agung mangrupa salah sahiji leuwek wisata di Pulau Bali. Sekitar 20 gunung api yang di atas normal dan level 2, level 3. Karena level yang keempat sudah tadi turun dan Gunung Sinabung. Ini yang perlu diwaspadai. Namun juga demikian, gunung-gunung yang di level normal pun itu juga perlu diwaspadai terutama di daerah kawah. Jadi itu di daerah kawah itu tidak ada yang menginap di sana. Ini berbahaya karena masih ada gas-gas vulkanik yang ada berpotensi untuk membahayakan. Pihak PVMBG meredih kasakumna kepala daerah anu lelewakna di pawaisan ku gunung api sangkan nataharkeun mangpirang rambu peringatan. Budi Hartati, Bandung TV.